Di Sagedeun eta mangpirang tarekah dilakonan ku masyarakat pikeun ngamangpaatkeun perayaan lebaran, diantarana ngadegdeg ka mangpirang tempat wisata jeung kulawarga. Salah saji tempat wisata anu masih jadi primadona pikeun anu pakan sitehnya eta Kebon Binatang Bandung anu teu weleh didaregdeg ku wisatawan ti Kota Bandung, kitu deui ti saluareun Kota Bandung. Dina perayaan lebaran kiwari jumlah wisatawan anu ngadegdeg ka Kebon Binatang Bandung ngajaul. Dumasar kana catatan pihak anu ngokolakeun Kebon Binatang, tapi ka poe Sabtu wisatawan anu ngadegdeg jumlahna leuwih ti 12.000. Beda jeung samemeh perayaan lebaran, wisatawan anu ngadegdeg saban poena ukur 200-an urang. Pikeun ngirut wisatawan dina perayaan lebaran lian tiga jah tunggangan, pihak Kebon Binatang Bandung nambah wahana anyar kawas kubah manuk. Dina eta kubah teh wisatawan bisa asup tur taleuleumpangan di jero kubah bari adu hareupan jeung sajumlah manuk anu dilepaskeun di jero kubah. Dina Sabtu ini tanggal 8, Minggu tanggal 10. Minggu tanggal 9. Ya. Terus kita punya aviari baru, kandang kubah burung besar yang pengunjung bisa masuk ke dalamnya. Terus kita punya juga 22 kandang reptil baru yang semua bisa dinikmati oleh pengunjung. Salah seorang wisatawan nembrakeun, dirina milih vakansi ke Kebon Binatang Bandung lantaran lian ti murah teh, rea pilihan anu bisa dititenan pikeun ngawanohkeun ka budakna. Kenapa memilih libur lebaran ke Kebon Binatang? Karena di sini banyak pilihan untuk istirahat ya. Sekarang juga Kebon Binatang bagus kok, rapi, terus hewan-hewannya juga di kan nyaksian sakumna wahana wisatawan bisa meuli karcis kalawan harga 40.000. Lian ti kitu pikeun ngungkulan ngajauna jumlah wisatawan, pihak Kebon Binatang Bandung bakal nambah pangamanan ngoni ngaronjatkeun rasa aman tur tumaninah ka para wisatawan dina perayaan lebaran kiwari. Yuana Kurniawan, Bandung TV.